Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang. Nah, aduh, pepenak desa abinya. Seperti biasa abi bade nyobi ngelisensi ngasih sinopsis film anu nuju wengi ku abi di rajuanan diselesai di bioskop di daerah Purwakarta. Film ti Korea sih, judulna. Seobok judulna. Seobok. Upami dipenten heula nya di hiji Sihijin nepi 10 Sihijin nepi 10 Pentena sabar ya. Genep koma lima kayaknya pentenanya. Iya nyarita kenaun film Seobok teh film science sih ya. Film science teh naunnya film keilmuan. Jadi tentang cloning jelema. Seobok teh saha engke bakal kapanggih lamun di rajuanan. Aduh kan kok masih teteresep sih sebenarnya sih, tapi ya kudu diceritakeun seobok tentang cloning jelema. Ceritana terlalu film Korea tapi cita rasa Hollywood gitu. Kaget sih pas nempon age nyaritakeun cloning manusia di mana boga kekuatan anu aneh, kekuatan anu bisa nyembuhkeun segala macam penyakit ti getih manehna gitu nya, ti hasil cloningan manehna gitu. Ti DNA saha cloningan ieu teh meunang ti cloning saha hiji dokter anu kalengitan budak ejeng sarakina. Jadi erek ngahancurkeun ka koningan ieu sabab cenah koningan ieu teh bisa jadikeun bahaya. Jadi loba kepentingan anu ngawingkepkeun dina ieu jelema koningan ieu aya ti perusahaanana, aya ti polisi anu hayang ngahancurkeunana. Terus aya hiji polisi anu geus pensiun anu tanda kutipnya dititah menerusupi ka perusahaan koningan ieu ejeung ngahancurkeun koningan ieu. Tapi lambat laun polisi ieu merasa karena koningan ieu teh emang jelema lain binatang, jadi rasa empati, rasa simpati, rasa sisi emosional kata tumbuh di mitina cuek jadi mikanya ah. Tungtung nama ayah hiji keterkaitan sisi emosional di polisi ieu anu kata rajang hiji penyakit anu bakal disembuhkeun nanti ku kuningan ieu gitu. Caritana kitu ngajrimet sakurang mah urang jadi riet ngabandungan anak kitu nya lamun misalna teukeun-keun galajuanana mah pasti moal ieu sih moal jelas moal genre kitu ajuna. Jadi kudu rekeun mah. Korea nu aneh sih ya, film drama Korea nu aneh sakurang mah. Lain film Korea pada umumna gitu. Film seobok teh terlalu Hollywood. Jadi sisi-sisi Korea teh asa enggeus muda gitu. Pokona mah lamun jeung hiburan tapi entong ngarep leuwih ti film ieu. Penteuna 6.5 film seobok. Geus kitu sakitu wae. Resensi sinopsis ti abi. Penteuna 6.5. Doakeun abi supaya aya rejekina tiasa dirajo film-film sacina. Tiasa di sinopsis di resensi ku abi. Ciao. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Film seobok penteuna 6.5.